Minta duit jang gugat cerai, ai moal nyerai mah. Atuh tadina ge baik sing baik-baik deui hirup teh. Pak Ikin hampura uing erek menta keputusan rumah tangga teh da digantung di Rosiko henteu. Jadi erek gugat cerai bae, hampura menta ikhlas ridona. Jadi Rosiko henteu di apa di naon dipegat henteu, jadi kumaha erek gugat cerai bae nya, sing ikhlas sing ridho. Urang mah sumadulur hirup mah kajeun Pak Ikin mah da geus masing-masing boga tujuan sorangan. Sakitu bae, nuhunkeun pidoana sing sarua lancarna, sing diikhlaskeun bae bongan da pararuguh dipegat henteu di Rosiko henteu.